Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dirahmati Allah, juga Sohibul Maqasid, Bapak Yusman, Ustadz Yusman dan Neng Weni. Alhamdulillah, dengan izin Allah saya dapat bersilaturahmi dengan semua jamaah walaupun dalam keadaan ngalu besar. Insya Allah Bu, di pinggir kita di sini ada para pedagang yang dia mencari berkah dan rezeki dari berkumpulnya kita. Ya, kita berkumpul di mana mereka datang. Kita berkumpul di mana mereka datang. Saya cukup mengapresiasi. Mudah-mudahan ibu-ibu dengan datang ke sini, bapak-bapak membuka rezeki bagi mereka ya. Pahalana badan ibu. Kenapa mereka bisa ngaji, mereka bisa hidup dengan kita berkumpul di tempat yang di mana saja kita berada, mereka selalu datang ya. Jadi tong aneh komi pangaosan ayeuna ngabri kararieu tong aneh mata ngaji teh kudu marawan duit nya lain lalengo engke ngahulang ningali sosis cak ciramar ningali cilok geura ngacai tungguna kumaha mata marawan duit ngaji teh ya. Nah, ciri-ciri ini umat Islam teh beunghar tah gitu. Entong ada kuan dibantuan ku batur, urang mah kudu bisa bantuan batur. Kenapa ini saya mengapresiasi sampai ada yang ngejar sampai ke Cimareme, ke Padalarang itu ngejar. Usah di mana di udak-udak gue. Tapi dak simkuring bingah naon mukakeun pantau rezeki kamu aranjeuna kanggo urangnya. Kita aranjeuna ge ngadoakeun ka urang. Mesera acuk tilu langsung ngadoakeun ka urang. Ya, mesera acuk genep doana kanal. Ya, mesel kos kasih naon teh sok du peseran we penting nepikeun ka bingung duit teh ka manakeun tah beakeun di dieu ya. Nah, oke Bapak-bapak Ibu-ibu, saya akan sedikit membahas tentang satu cerita. Ada seorang yang datang ke Mekah atau ke Arab Saudi, lalu dia datang kepada kiai. Ya kiai, katanya saya ternyata luar biasa, di luar dugaan saya ke Arab Saudi, ternyata di sana saya melihat pelacur. Saya melihat pelacur katanya di sana. Kemudian kiai ini dia ngobrol begini. Oh tadi saya baru pulang dari Amerika. Kagok wae lah. Ya, cek kiai teh. Saya baru pulang dari Amerika. Oh gitu ya. Dan ternyata saya tidak mendapati satupun pelacur di Amerika. Lalu si orang ini, si laki-laki tadi kaget. Ah maknya senang. Di Arab wae aya pelacur, makanya di Amerika tidak ada. Lalu si kiai ini dia tersenyum dan dia mengatakan, sesuatu akan datang dalam kehidupanmu tergantung Anda fokus dalam bab apa. Kalau sebuah keburukan yang kau data atau yang kau pikirkan, maka keburukan itu akan datang di depan kita. Tapi kalau kebaikan yang kau atau yang kau inginkan, maka kebaikan itu yang akan datang dalam kehidupan kita. Karena kamu datang ke arah fokus kamu ingin mencari itu. Tapi saya ke Amerika, fokus saya adalah untuk mencari yang baik. Maka saya tidak menemukan satu pelacur pun di Amerika, katanya begitu. Kenapa? Karena manusia tergantung apa yang difokuskan oleh dirinya. Nah, ini harus dipahami oleh semuanya. Inilah yang disebut dengan apa? Ini yang disebut dengan prasangka atau zon. Ya. Jadi ibu bade milarian naon ka dieu, engke bakal ku Allah ditembongkeun sakitu Pak. Bapak bade milarian naon ka dieu bakal ditembongkeun ku Allah. Kenapa? Apa yang Anda pikirkan, apa yang Anda bayangkan dan niat apa Anda melaatu ke daerah manapun, itu oleh Allah akan diperlihatkan oleh kita. Termasuk kehidupan kita dalam rumah tangga, lamun dibayangkeun rarudat sakitu can kawin geus mikiran geus sigananya rumah tangga teh rudet kan kawin lagi encan. Gara-gara we kawin kumaha engke. Mun aya rudet berarti teh lain salah urang, lain salah kawin, salah anjeun buat mesti pikiran rudet atuh. Kenapa? Karena bagi kita ini persoalan hidup itu apa? Apa yang akan Anda tarik dalam kehidupan Anda itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Ini namanya innallaha ma'azzoni abdi bi. Tadi Ustaz Yusman udah bilang penyakit pada kurang, mau ditarik atuh.
Coba batur ayeuna nepikeun kapal non parebut masker. Kan ini akan apa? Ditarik oleh pikirannya untuk terjadi panik begitu kan. Masker nepikeun ka aya anu panos 50.000. Tina 1.500 sampai ada yang ditimbun, sampai ada yang sampai tonan ditimbun supaya nanti harganya mahal meledak. Di kasar liur gitu. Padahal ibu lamun gaduh BH teh dipake tetep dua. Nya kayak ngange ieu ngange naon ngange kaos ngange karet sok eta leuwih ti masker. Sok lalawora eta mah jadi virus ge ruga gerbong. Nah, kieu maskerna ieu masna. Itu sudah lebih dari antivirus alami itu. Ya, daripada ayeuna neangan bukan. Jadi apa? Ada sekarang yang dagang di sini daripada neangan kali itu kali sampai orang dipikirkan, betul kan? Apa yang Anda fokuskan, maka itu akan datang dalam kehidupan kita. Saya baca dan barusan di surat kabar, ternyata Amerika Serikat sudah melarang anak-anak ataupun orang-orang untuk keluar. Karena virusnya sudah siaga 1. Alhamdulillah urang sok kalaluar. Naon atuh dari di imah ngajentul tutung nama loba pikiran maot we. Ada rek maot mah kudu di luarnya di jero imah ge ngahulang wae enggak maot. Nah, itu jadi kita sebetulnya terkecoh dengan seperti itu. Jadi ini disebut sindrom panik namanya. Ini sindrom panik. Kenapa? Karena sesuatu yang belum atau sesuatu yang kita set itu makanya disebut setting. Itu di setting di mind itu ya di pikiran kita itulah menjadi belief system. Apa belief system? Menjadi sebuah perilaku begitu. Makanya ibu belajar ketika ibu berdoa kepada Allah, apa yang ada di setting kita. Makanya tadi diajarkan, mun nyeri tukur, lamun nyeri dada, da urang nu dibayangkeun nyeri. Nah, padahal kata Nabi, Anda bayangkan pada saat itu jantung dan liver Anda dalam keadaan sehat sambil kita berdoa. Tuh, sunat tuur teh nyeri wae. Sok ganti ku tuur saha? Hoyong kutur eta muning ngadaikeun muning nah kita horea make tur urang nya diganti kutur artis cantang tuh artis daekeun Bu. Makanya kenapa kita lebih fokus terhadap apa, inilah yang disebut dengan etika kita berzoniah. Ustaz, apa yang harus kita lakukan? Naon sababna urang sok mikiran batur dan naon aya artis maot ngora keneh diomongkeun. Masih di lebarnya yang kasep-kasep ora kene nya jeung sok olahraga bari kasep meninjau ponok umurna ari nu garoreng paranya bageun bae atuna di diomongkeun ting atuh pepeureuheun anu goreng panjang umur atunya dan main nu kararaset nu pararanya anu paronok atunya di urang diomongkeun sih nu ari nu paro ari nu garoreng cenah bari paronok loba panyakit harirup wae. Nah, ibu terkadang begitu. Padahal biarkan sigana cenah teh asam ieu mah cenah jantung lain asam lambung. Kurang dipikiran jeung panyakitna. Eta mereka asam lambung, mereka asam urat, rek asam naon we pokona mah geus waktuna maot mah maot. Daripada ibu capek ngagugulung kadinya, tungtungna kumaha? Gebeg aya pengumuman innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapak A suaminya ibu ibu B meninggal dunia. Alas ya bapak, gebek pamajikan teh gebek. Bapak sia itu salaki batur geus maot deui. Cek pasalakina teh ari maksudna mamah naon? Hari bapak aya wae kitu. Urang masa kapeung sok kadinya. Kan bae atuh batur heula. Salaki urang nyusul. Nya, ini mah gebek deui begebah baturisna maraot teh. Tuh. Kenapa? Karena ini kuncinya. Ya. Jadi ibu tidak perlu khawatir. Kenapa? Saya baru baca. Ternyata ada seorang dia mengatakan Indonesia ini bagus. Imunitas tubuhnya kuat tuh. Imunologi orang Indonesia itu bagus dibandingkan dengan negara-negara lain. Namun sebabnya satu, orang Indonesia cuacanya tidak ataupun cuacanya itu berbeda dengan yang lain. Namun sebabnya urang mah cuacanya beda-beda. Dina sapoe bisa tilu cuaca. Luar negeri mah 1 tahun 2 tahun mun salju mun panas hujan urang mah sapoe wae tinggal isuk-isuk cedeung tengah isuk-isuk cedeung terus maleuk bayeung jang usum di mana nu kitu dina BMKG ge moal aya sok taranyakeun ka ahli geologi aya teh di BMKG cedeung moal aya urang mah aya pamani sahareundeung sok di mana maka virus teh lolohan we moal
Profesional insya Allah sih. Nah ini salah satu Bu yang kita tidak tahu tuh. Tinggal karek diomongkan misalnya cerah. Dan kita tidak malek gitu gitu. Asup sore jauh cara redeng. Nah ini Bu. Yang kedua orang Indonesia apa Bu? Pak catat orang Indonesia apa? Orang Indonesia itu makanannya brus beras. Urang mah segala asup karena benteng mantap boboro apa? Tong boro-boro corona, tong seng asup. Seng we asup ka jero. Nya, kapal selam, pempek, kapal selam di jero. Merson, seblak setan, so. Setan di dahar urang. Matak si virus saya ngaya setan baralik deui. Apa yang ibu apa mau mikirin apa sampai dugikan kaya baso beranak baso na hiji nu badak dijerot 13 bae aku sorangan mata krius teh udah geus pinuh na tempatna ku baso balik deui moal aya di urang mah mata sok badak mau apa Bu yang dikhawatirkan oleh kita kenapa Indonesia itu tidak bisa atau tidak bisa kenapa dulu ketika ada MERS itu tidak banyak yang kena virus orang Indonesia kenapa karena imunologinya bagus orang kita itu oh, alhamdulillahnya tinggal ieu tong loba di halangan dahar personal tinggal virus we corona itu kere corona can kalaluar nu lainna Avanza senia kere corona we virus kieu sok nya nya kere corona tangan we tadi dodongeng budak teh di pasar jual ngagoler eunga wah itu langsung digabung gua ka rumah sakit di Paris ieu cenah corona ieu budak cenah eunga teu bisa ngareng hapu begitu dicanak ka THT teh cek dokter sanes ieu mah corona mempet jadi enggak jadi batur ieu corona cenah padahal budak corona mempet jadi we ngagoler tuh alhamdulillah kan bae sok ceserian Pak 3 menit sehari, genep jam sehat sakitu. Kalau 3 menit tertawa itu 6 jam sehat. Mata tinggal nu gelo sarehat. Seserian wae. Ulah eleh kudu gelo. Nah, nu gelo mah poe seurina ge sabaraha jam sapoe. Tinggal mata bah, tinggal Bu. Tarasup angin. Mun dicocor reungit nu demam berdarahna reungit nu gelo. Bakat tingku kuat. Yang ketiga orang Indonesia apa? Orangnya santai, orang Indonesia itu nyantai dia. Orang Indonesia mah karariwe nyantai. Ngaji lagi bersatu orang bersatu berhiji eta teh kitu. Wah ayah, kenapa kita alhamdulillah Bu dengan seperti ini ya. Inilah anugerah yang Allah berikan kepada kita. Makanya saya baca dalam sebuah filosofi tauhid. Anda ini tinggal menikmati hidup. Mau tidur tinggal, mau makan tinggal, rek istirahat tinggal goler, naon deui atuh hirup. Jeung mikiran batu. Ya. Jujur betul Bu, ada jemaah kita, saya ada jemaah ini disuntik dari sini kenapa? Dia tidak bisa menguat 3 minggu. Tetiasa heulai. Dia disuntik, suplai oksigen ke otaknya tidak lancar. Akhirnya dia harus disuntik 5.500.000 sekali nyuntik. Heulai eta sok. Wah Allah dibere teu heulai wae tinggal capek. Batur mah tinggal hese heulai urang mah heulai wae. Ustaz can tamat hadis geus 5 kali heulai. Ini syukuri oleh kita ya. Nabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Salah satu kata kunci yang harus kita lakukan adalah apa? Ini, nikmati hidup kita insyaallah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kunci agar kita tidak lelah memikirkan orang lain, perbaiki 5 hal. Harus kita perbaiki 5 hal. Ya. Sudah lihat tinggalnya jami anu beunghar cantang teu nikmat. Malahan aya nu sagala teu boga nikmat hirup. Rumah tangga sakapeung Bu. Anu miskin jeung nu beunghar capena beda. Nu beunghar marek sarewa mikiran kunci. Rek ke sare. Pak, itu senang kunci di luhur terus dikunci san pantau ke urang tingali leuh nya. Kemudian begitu mau tidur lagi Pak, itu senang kunci nu belah ditu pantau belah ditu terus pas dikunci dah cake urang tingali heula. Beut tadi. 8 konsina rek sare lebih jeung ka jam 2 kerek klub sare naon sababna ungal ditanyakeun konsina di geus dikunci zaman teu boga mah da eueuh konsina jam 7 geus sare naon sababna keun bae teu dikunci ge da eueuh naon paling geus na maok abdi kitu
Jadi dipikir-pikir nikmat seperti itu, ya. Dipikir-pikir nikmat seperti itu. Kenapa Bapak-bapak, Ibu? Karena kita tidak bisa menyangka orang yang rumahnya besar belum tentu nikmat dengan orang yang rumahnya kecil. Dan belum tentu ahli medis pun dia lebih sehat dari kita. Betul kan? Baik. Sana si ganda ieu enggak ahli medis lebih sehat di urang, belum tentu. Mungkin dia penyakitnya lebih banyak dibandingkan dengan kita. Kenapa? Karena kita no problem. Kita no problem. Nah, apa yang harus kita lakukan? Ada 5. 1, ihfad sholataka. Kata Rasulullah SAW, benerin sholat kita. Kenapa? Karena sholat ini sentral. Itu yang disebut dengan apa? Dia memiliki power yang sangat hebat. Idza saluhat sholatuhu saluha sairu amalihi. Apabila beres sholatnya, beres semua amalnya. Kita dibantu sama Allah beresin sholat. Kalau sekarang disuruh untuk mencuci kedua tangan, Allah mengajarkan kepada kita apa? Toharu azzadakum fa innallaha toharakum. Maka cucilah seluruh tubuh Anda dan Allah akan bersihkan Anda di berbagai apapun yang akan kena kepada dirimu. Kalau sekarang untuk dicuci begini, kita mau sampai di sini, udah dicucinya, ya. Belum lagi berkumur-kumur. Nah, barusan ada penerangan dari ahli paru-paru, katanya virus ini tidak menular lewat uang, tidak, tapi dia menular lewat apa? Itu lewat bersin dan lewat itu percikan. Jadi kalau dia mengatakan kalau kita pegang ini lalu dipindahin ke orang ini kata menular, itu menurut ahli paru-paru katanya tidak, hasil penelitian. Jadi dia diperciki. Makanya kenapa Rasul mengajarkan berkumur-kumur kan? Nah, supaya kita bersihin, ya. Lalu istinsak, kenapa? Pak Inna syaiton yabitu ala khaysumihi. Kenapa? Karena setan berkumpul di sini. Maka kita istinsaku, masukin ke hidung. Ya, ketika berwudu. Apa sih yang salah, yang tidak ada? Ya, apa yang tidak ada di Islam? Di Islam komplit semuanya. Mau cari apa? Ibu mau cari apa? Makanya kata Rasulullah, betulkan sholat Anda, maka Anda akan kelihatan. Bedanya ge boga penyakit sehat sakit we. Penyakit jenggering beda. Saya ngomong di mana-mana. Kalau ibu punya penyakit, bapak punya penyakit, belum tentu sakit. Ada orang yang punya penyakit tapi sehat. Sehat ketinggalin. Da urang ge aya penyakit mah di jero, nang teu kapanggih. Urang jaragya, kieu alhamdulillah, naon sababna? Kenapa? Karena itu, Bu, salat benerin. Dan kalau salat itu ingin benerin apa? Wudu. Kalau wudu udah benar, kata Allah, toharakumullah, Allah akan membersihkan Anda dari berbagai aspek virus ataupun kuman apapun. Pikirkan. Apa? Ini kan di sela-sela ini kan apa? Di sini kan berkumpulnya apa? Berkumpulnya listrik negatif dari setiap perlakuan yang kita lakukan yang tidak seimbang atau yang keluar dari syariat Allah. Oleh Allah lalu disimpan di sini, Bu, syarat-syaratnya. Lalu kemudian kita bersihkan dengan cara begini. Mana yang tidak sesuai? Coba. Kemudian mulut Anda di sini apa? Di sini ribuan triliunan bakteri, tapi kita kubur-kubur, keluarkan itu semua. Di sini apa? Berkumpulnya kuman. Oleh Allah diajarkan oleh Rasul, keluarkan seperti itu. Sampai nanti kepala pun kita diusap begitu. Maka Rasul mengajarkan wa itaupun apabila berwudu wa masaha bada'a bi muqaddami rasihi summa aqbala bihi wa adbaro. Tidieu tarik ka payun deui. Itu caranya. Jadi jangan begini. Ya, kieu Pak, tarik ka dieu Bu. Tah, ti dieu ka pengker tarik deui. Kenapa? Basaha bi muqaddami rasihi wa aqbala bihina wa adbaro. Balikeun deui ti dieu ka dieu. Wa adkhala usbuahi udunaihi lebetkeun ieu ka dieu. Rek teu bersih kumaha awak urang atuh. Wudu wae tinggal di kieu, batur mah tinggal ieu hungkul rek tuang. Urang mah tinggal dugikeun ka dieu dibersihanna nanti. Manya aya nu tuluy teu sampurna tibakan wudu. Nah, ibu pelajari itu, insya Allah selamatkan kita. Begitu aja. Ini kata kuncinya. Betulin wudu dulu, insya Allah. Kalau wudu betul, sholat betul. Ya kata nggak jangan menghirup nah loba masalah can beres sholat sakit tuh. Mun beres sok. Da eta mah jaminan ti Rasulullah. Nah, usan nih asal udah lae abdi ku salaki. Sok. Ibu rek diganti salaki. Pahili-hili jeung saha? Wah anu daekeun ganti ku urang teh pahili leuwih rudet tibatan nu aya. Ya, udah betulin aja dulu satu-satu apa. Usaha anak saya selalu menggoda saya kan pi omongan wae keun bae Allah nyaah ka urang.
Eta tehnya Allah teh ka urang. Kenapa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Anda diuji oleh suami, istri dan anak dan Anda bersabar, bahwa kafaratun laha, itu kifarat bagi dosa-dosa kita. Mah hirup masa kitunya keun tok mikiran batur. Batur kita mikiran urang. Ustad kawin ribut. Pada ngomongkeun, nah Ustad kawin, Ustad cerai ribut, Ustad kawin ulah, cerai ulah, untungna Ustad ngagaloler, TBC, ada pada ngomongkeun wae, atuh jeung hayang ngomong wae, atuh keun bae antep we atuhnya, asal teu ngaganggu we ka urang, nah urang mah hayang ngomong wae, nah begitu ya. Nah ini kuncinya bagi kita, ikhlas salataka, betulkan salat kita, insyaallah kita akan diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kedua, ibu bapak yang harus kita perbaiki adalah apa? Jalin kembali batin kita dengan orang tua kita. Jalin kembali batin kita. Kenapa? Itu untuk membuat hidup kita lebih kuat. Naon sababna? Dihenteu-henteu ge kolot urang teh doana diijabah nya ge teu boga teu sakola. Kade tong nganggap beda budak apa ibu kita, bapak kita tidak sekolah, itu doanya lebih dahsyat itu. Sok cingnya mumpung aya kene ulah teh urang kaon naon kali itu ka restoran teh urang we hungkul gegeleuyeungan kali-kali bawa inung neng bade ka mana mah bade ka restoran milu tuh mah entong mah tos di dieu ieu mah HP incu gitu inung teh hayang milu udah moal gede atuh paling ieu dada betuang lagi naon tahu berarti atuh eta ge da moal dituang naon iga nyelap diberes hate kan nyelap punya cantang tu asup tapi dah kalau teh ih ku urang teh mas yang puntennya hoyong naon sok pesan lain pesan bawa tuntun ta eta bu ikatan batin dengan orang tua akan membuat kita lebih kuat imunologinya dan itu akan ataupun orang ngomong juga nggak akan mempan ke kita naon aya kolot urang digigir ngadoakeun urang sakit tuh sok lamun aya nu rariweuh keneh bisa aya masalah jeung kolot sakit tuh ikatkan batin kita dengan orang tua kita itu bagus sekali ya. Mas na ieu bade piknik jeung si Ahad ka mana? Nah kitu we ka Pangandaran ku kulilingan mah milu entong na kewina capek. Kolot hayang milu entong. Tos ya mama di dieu cenah bisi wina ke cara rape tega eta budak gegeleuyeungan indung bapana mah teu pernah apal ieu ari budakna di sagala apal di beja-beja hareupeun indungna jeung bapana. Mah kan kos di dieu maksudnya cekin nang bae da teu mawa ngomong hungkul kantos tuh ini si gaeng teh amal tapi awas itu bisa dahsyat loh. Orang tua bukan ingin apa, ingin dihargai. Asa batina teh asa ditulungan da teu hayang nanaon kolot mati urang. Lamun dibawa piknik tidak hayang cicing tapi merhatikeun urang gegeleuyeungan di bunya lamun di tempat rekreasi kolot urang mah cicing we dina tuh ukurna ngadoakeun eta teh ijung cenah cicing sehat tuh da eta nu pokona mah lain tong milu capek gitu. Ini harus diperbaiki. Kenapa? Ini memperbaiki sistem tubuh kita loh, Bu. Betul, Pak. Kenapa? Kenapa sekarang sudah degradasi sampai manusia seperti itu. Eta paling ka inung ka bapak selebaran sakali satahun. Eta ge mere duit 50.000 teu gede. 50.000 jadi amplopan mah ieu cenah THR. THR 50.000. Bawa budak opat. Tempo budak jajan ka abah. Ka mah. 50.000 teh 2 minggu di dinya gerak ya mere 50.000 2 minggu di dinya tempo rek barali teh pas rek aruih we da enjing di darah meuli jeung sia teuing atuh cing syukur jeung sing sarehat nang teh gaduh beas minta beas atuh di bahanan setengah kalung dibere beas hayam di talian daun sampo sagala dibikeun nu 50.000 beas kabehan eta sakit itu teh siga amal soleh batu sakit. Makanya saya ngomong betul kalau Anda memperlakukan orang tua Anda seperti raja maka rezeki dan hidupmu akan seperti raja. Tapi kalau Anda memperlakukan orang tua seperti pembantu maka rezeki dan hidupmu bakal seperti pembantu gitu kuncinya gitu kartos eta anu disebut hirupna sakit tuh mau mulai mempengayak kene terus ngantunkeun mata engke kaduhung
kabingung cenah mah hayang mawa ka dieu. Nah, keur aya tuh diantar. Ka ditu yeuh tempat ieu mah mun aya mah keneh mah. Kitu we ngarina teh. Lamun aya mah keneh mah, lamun aya apa keneh mah. Teu ari keur aya teh dibawa. Jangan kau sakiti itu. Kenapa? Ini memperbaiki. Satu sholat, dua ini. Ya. Berpeluang kita untuk hidup lebih baik. Ya. Berpeluang untuk hidup kita lebih baik. Dibandingkan kita tidak memperbaiki hidup kita dengan orang lain, tetapi kita justru berpeluang. Mana tak sentral aya di bumi sadaya. Aya di bumi sadaya. Da amal soleh mah teu di luar, lolobana di jero imah. Ya, lolobana di jero imah. Itu yang kedua, ya. Catat terus semuanya ya. Bisa nggak akan lama nih. Nggak akan lebih dari jam 11. Ada kenempoan jam. Nah, bisa waktu ya karena jam. Mau, insya Allah nggak akan lebih. Ya. Yang kedua adalah apa? Batin dengan orang tua ikat kembali. Sok beungkeut deui. Doa anak ya Bu. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an amala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati. Itu doa dari anak untuk orang tua bahwa dia baru mengerti jasa orang tua setelah dia itu paham. Tetapi ibu tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena nanti Pak ada anak yang soleh setelah kita tidak ada. Ya, setelah kita tidak ada. Bila budak can soleh kena dakwah. Kayak cek Allah aya hiji waktu. Kenapa? Karena ada anak yang soleh pada saat kita sudah meninggal. Nya buat di urang ge sarua. Kolot urang geus teu araya, urang saroleh ayeuna nya. Nah buat kidinya doa kolot mah hebat, mujarab, sun, batul mandebikeun kana haja. Saya dengar di Spanyol di mana ya? Tidak boleh anak itu disentuh oleh orang lain kecuali oleh orang tuanya. Enggak boleh keringat anak disentuh oleh orang lain, nggak boleh. Ini lamun ngesangan teh kedah dikit ibu ramana. Teh si budak teh sok apet cenah Bu. Tah, dikit sok apet budak. Ya, jadi kalau ada pembantunya yang lebih dulu itu langsung direbut. Kenapa? Karena nanti takut keringat anak disentuh lebih dulu oleh pembantunya. Kita sok apet ka pembantu. Nah, itu menunjukkan apa? Nilai batin sampai gitu. Padahal mereka tidak tahu ajaran dari Islam. Islam lebih dulu mengajarkan seperti itu. Mata caroge di mana widama soknya usah. Bisi diusap ku batur ke apa ka batur. Tunggu ribu ke kumanya. Sok usap itu nya ya geus ngaduk salakinya ya. Salaki geus di sawah geus ngaduk. Tang ngoprot kesang letak kesang. Wah, eta dahsyat eta. Tidak akan pindah ke lain hati. Ya. Daerah renteng atau amal Nabi mah nang urang ge diberat-berat. Nah ini, itu yang kedua. Ketiga. Ya, yang ketiga. Perbaiki nilai silaturahmi Anda dengan orang-orang yang benci kepada Anda. Ari nu teu ngewa mah eta mah teu aya masalah. Anu hese mah naon tah? Memperbaiki jeung nu pernah ngewa teh eta mah kudu aya ilmu. Maka kata Nabi, la yadkhulul jannata qati, yaitu qatir rahimin. Tidak akan masuk surga orang yang dia memutuskan keluar atau apa? Silaturahmi. Dan ternyata yang paling susah adalah apa? Urang nyambung keuli jeung nu geus mika ngewa teh eta bunuh berat mah. Ari ibu jeung bapak, ibu jeung idenya saya masalahnya. Abdi sana bade nganyang ka ditu. Anu berat mah nganyang kang mimpi ka ngewa. Cek Nabi ke, ari kanu teu aya masalah mah nganyang babari atuh. Ngeprok assalamualaikum joli buka. Tapi lamun ada orang yang membenci kita, lalu kemudian datang ke rumah kita, dengan enteng muka pantona, so, nya rek kumaha muka pantona, ah siapa itu? Anu nyewa ka urang teh, saya muka dieu. Kumaha atuh? Nabi mengajarkan bukan hubungkeun deui eta pahala badan mah eta. Dan ini akan membuat orang mengkantor ke kita. Malah anu ngewa naon sababna? Ieu jami jeung nu mika ngewa wae raket komo jeung anu henteu. Cuman kita bisa enggak begitu? Belajar itu bisa enggak? Enggak apa-apa, harus bisa. Kalau enggak bisa kan kita jadi capek. Coba lihat Bu Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali mengatakan, Pak, kenapa? Anda jangan tidur membawa dendam pada seseorang. Kenapa? Karena sel tubuh Anda akan rusak pada saat terbawa tidur. Ketika Anda masih ngewa lamun urang keur sareka bawa ngewa ka batur. Ya, relaksan itu tadi. Jadi lamun urang kesal ka caron ge, lepaskan bade bobo, lepaskan ya, entong dicanak bobo, sok raksa,
kita jo aya eunga jantung deg-degan kan isuk deh pasya. Kenapa? Karena ada orang yang tidur tapi dia capek. Betul, ada orang tidur tapi capek. Jadi sarena teh ngahegak we. Capek ieu loba masalah kabawa sare. Alhamdulillah. Eta nikmati hidup seperti itu. Kenapa? Kuncinya di mana? Bahwa Rasul isalu ma'an kana minal khair wa da'u ma'an kana minasyarr. Bahwa orang yang terbaik adalah apa? Engkau menghubungkan kebaikan kepada orang yang pernah membencimu dan engkau menghalangi untuk tidak melakukan keburukan yang sama. Ya. Sok sakitu Bu, kita berarti aja sakitu jeung simkuring. Sok malila. Sok Bu. Kata Rasul, kalau ada kucing masuk ke rumah Anda jangan diusir. Kayak kucing masuk ke rumah orang tong diusir. Kenapa? Ada kemungkinan kucing tahu satu, rezeki kita lebih banyak. Yang kedua, kucing akan mengganti rezeki yang baru di rumah Anda. Silaturahmi. Tong boro-boro ka jelema, ka ucing we kucing Nabi kudu kitu. Ya. Ima ya Ustaz norodo Aisyah ya Ustaz doli kunci Ustaz mendatang buat rek ngadoakeun ieu mah geura tinggal ucing wacik Nabi tong diusir nya kan bae buka heula aya tulang dulu ditukar kasihkeun angkeun kayak ini sorangan ucing mah mau ngagang ai urang nyasana teh aya naon teh sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan bahwa ciri rumah tidak berkah apabila apa? Lam yakhbisit ta'am wa yakhzil lahmu, apabila sering banyak makanan yang basi yang dibuang dan banyak daging yang busuk. Cek Nabi ieu imah teu barokah. Sababna loba dahareun nu dipiceun. Ieu dituangeun piceun padahal di luar loba nu marung ngarantosan teu urang. Tapi kurang teh anggar we entong asna lebar haneupkeun deui geus hideung Pak Isan ngali moal aya geus hideung atuh sok ti ayeuna Nabi mengatakan ternyata ciri rumah tidak berkah banyak makanan basi yang dibuang oleh kita. Enteng sakitunya silaturahmi bukan saja dengan apa-apa tah jeung eta sampai Nabi walam yakzil bazlahmu daging pun banyak yang dibuang karena busuk. Siti Aisyah pernah dia membawa daging. Lalu kemudian ditanya oleh Nabi, "Ya Aisyah, kenapa kau tidak masak?" "Ya Rasulullah, buat nanti besok. Aku takut engkau tidak ada makanan." Apa jawaban Nabi? "Besok belum tentu aku masih hidup. Tapi pasarlah daging ini sekarang. Kalaupun tidak dimakan oleh aku, bagikan pada orang yang membutuhkan." Rumah berkah, sejarah makanan yang tersisa di rumah. Ini, sok. Maka di rumah kiai, maka ayat dahar nyesa. Santri teh wah naon sahabat dihalangan kartos oke mata kucing teh baheula mah kitu ngadaguan sugan we ya tulang di dagoan begitu aya tulisan ayam goreng tulang lunak kucing ngaleos kucing teh jo ngaleos cing kucing teh beak jeung tulang keur abdi mah moal aya cenah nepikeun ka kitu eta teh sedengkeun tulang teh parab jin urang mah parab jin we di dahar nya tapi apakah ibu pernah berpikir ke arah sana? Tidak. Pokoknya mah urang kumaha sangkan ieu teh beak urang nya tuh kitu Bu hirup mah enteng sakitu aya kada demes ini kada demes di mana di doma teh daguan daunna beak diurang daguan sampeuna beak digoreng daguan sugane kulitna aya keur abdi di daguan kumanehan kudu bogana teh si kulitna teh dikuluk disiksik dioncongan cek doma kada dames tah eta riwayat kada dames teh di doma eta cek doma beak kabeh tadinya sugan we aya kulitna sing keur abdi pete teu aya dioncongan kudu bogana. Nah, jadi artinya apa? Kunci hidup manusia. Terkadang kita lelah karena apa? Nah, nilai silaturahmi itu seperti itu, ya. So, insya Allah ibu ngaji di sini ya, bapak ngaji dengar ini, sok beresan di bumi. Dah renteng, sok tayong barokah nak gitu, ya. Saya sampai begitu. Pak Yus nutuangan kumaha? Beakeun, bikin kabudak. Makanya kalau banyak anak di insya Allah banyak rezeki. Nah, dahareun tara Indonesia. CRD. Tapi nikmat ka urang kan baik.
Da budak teh rupa-rupa anu gede dahar, anu gede ieu, gede hitut, aya budak teh. Da kudu sarua kabehanana kan bae ku urang ditapak urang we. Kenapa? Inilah kunci. Keempat. Nah, ya. Yang keempat. Setelah ibu memperbaiki jalilan silaturahmi, yang keempat ikhfad lisanaka. Jaga mulut Anda. Nah, iya, ikhfad lisanaka. Mulut kita jaga. Nah, naon sababna? Da saeutik nyarios mah tapi nyentuh kana hate teh gede eta teh efekna. Urang dijagi. Makanya nanti ibu seringlah meminta pada orang itu yang terbaik. Lamun anu gering doakeun ku urang, doana balik deui ka urang sadayana. Cing sehat punya, uih kan kasih kuring sadayana. Ibu cing sarehat sadayana bapaknya. Amin. Kadi tamplok kabeh. Amin. Kadieu sadayana. Jadi kan sehat teh nu ngadoakeun. Moh, pan sadayana amin kadieu eta teh. Nya, sok ibu cing baleung harinya. Amin. Kadieu sadayana. Kadieu sadayana. Ya, karena naon gitu kenapa? Man da'a akhak, barang siapa kau berdoa untuk saudaramu, maka itu ya'ud ilai, itu kembali kepada dirimu. Ya. Bade saya bade goreng gitu, wih di urang. Makanya yang perbaiki itu kita. Aya jalma ripukeun bae. Ya Allah, cing sehat anjeunna hawatos. Tuh gitu balik di ka urang. Amin. Pan lamun teu diaminkeun kitu ge yo aminuna malaikat non ngatosan amin. Aya jami bangkrut usahana kurang doakeun cing maju. Bapak cing majeng deui nya usahana nuhun amin. Ka urang eta teh usaha urang jadi maju. Darah renteng atuh hirup mah. Mun budak baong we budak baong di jalan tong dicarekan bu. Tong disingsirenan, tong mi atau tong lumpat deketan ku urang. Doakeun budak nu baong eta. Cek ujang cing solehnya bager. Itu budak teh amin keur budak urang. Eta mun salaki rudet wae, tingali salaki batu nu rudet datangan. Doakeun ku urang. Ustaz Nabi salaki rudet wae cenah kana otak cenah. Aya ibu aya keneh salakina aya. Alhamdulillah. Tenan untung aya keneh teu bae rudet-rudet gitu. Akhirnya apa? Aya salaki batur, doakeun ku urang. Bapak cing tenangnya rumah tangga. Amin. Balik deui ka salaki urang. Sok, nah da enteng atuh hidup mah. Ya, kartos. Nah, itu sok doakeun Haji Yusman. Cing babalik usahana, balik deui ka urang. Doakeun Ustaz Ucu, balik deui ka urang. Sakti. Sehatkeun Ustaz Ucu. Kala joa ngaminan naon eta. Dan doana kita encan. Nah, heula kumpulkeun heula. Nah, inilah kuncinya. Jadi 4 poin adalah ikhfad lisanaka. Perbaiki insyaallah nanti kita dijaga oleh malaikat ya. Kemudian yang terakhir, Allah takhafu wa la tahzanu. Hirup tong loba kasieun. Sakitu. Nya. Mun budak can kaluar tina beuteung tong mikiran sakola. Pak ieu kumaha sih? Sakola kalaraha. Ayeuna we geus mahal komo engke budak urang. Kan budakna ge di jero keneh. Cek budak teh erek moal ieu teh. Lola di budak teh nya. Tunggang sing moal kaluar ah. Loba kasieun indungna geus na kieu. Atuh ke heula ge geus kaluar kakara mikiran sakola. Da buat di ka sakola ge aya keneh buah moal ayanya. Kenapa kita suka berpikir ke sana? Quran surat Fussilat sudah jelas. Allah takhafu wa la tahzanu, tatanazzalu alaihim malaikat. Ingin dijaga oleh malaikat dari kehidupan apapun apa? Hiji, ulah loba kasieun. Tos we, keun kaharep kumaha engke. Naon? Urang penting naon istiqomah, pastaqomu, tatanazzalu alaihim malaikat. Enteng sakitu. Saya juga ngomong bukan apa-apa. Dalam mun teu dipraktekkeun capek sakitu we. Nya, tong teu we, tong loba kasieun. Budak rek sakola rek kumaha engke. Nah, pas nanya da ayeuna digawe wae nihara resepsi kumaha budak urang engke. Budakna ge can gede. Buating lagi urang kaumuran nyaksian budak anu leuwih atau anu kumaha kahirupanna tidak tahu. Apakah saya juga tidak tahu? Jujur saya tidak tahu. Haji Yusman bisa seperti ini. Padahal saya tahu ketika dia itu kira-kira repotnya. Begitu kenapa? Miheulaan sim kuring beunghar. Asli. Pada kuruna guruna heula teh gerak di heula. Teh bebeja gerak. Nya terus sangsara mineng ka sim kuring geus ada beunghar jadi telat. Balikeun deui we kos tadi. Ari diulang ku abdi hese Ustaz Ucup padahal ku sim kuring dibalikeun keur sangsara. Nama ka abdi wae teh. Geus beunghar poho ka abdi.
kakara aja nah ingat. Kayaknya dari sumber ibu misalnya terus taneh terus iya terus lawan terus seperti saya raka. Ya. Alhamdulillah. Nah gitu punya. Dan hasil apa? Ini terlalu kasihan. Saya membaca tidak banyak ketakutan. Ya. Sampai mengobati orang gratis. Bayar kumaha engke. Saya kan kunci hidup gitu. Ya. Begitu. Ibu juga belajar nih. Bukan dari siapapun belajar. Jangan pernah takut terhadap kehidupan kita. Quran sudah mengatakan tatanazzalu alaihil malaikat. Ku malaikat dijaga udah ngabinta. Ya. Nuang-nuang wae tong loba di pikiran. Saya mau kolesterol, mau asam urat, mau diabetes, dan can. Darah hal heula we. Engke ngagoler kakara bawa ka rumah sakit. Ya, tidak orang mah rugi. Di dahar encan geus mikiran banyak gitu. Tungtungna di dahar ku batur. Ya. Makanya kata Nabi, la tasubut ta'am wa qad dibalbatna. Jangan kau salahkan makanan, yang salah itu perut Anda. Cek Nabi ge nu ngabohong mah urang tah bohong teh patuangan urang. Da tuangan mah teu nanaon. Lamun ibu bapak asam urat tong nyalahkeun kacang. Cek kacang teh nah atuh bet diparalak. Nes dipelak, dipetik, didahar, terus ngadar kacang jadi asam urat. Lila kacang panjang ngonokan dipitnah wae. Si kacang panjang teh geus asna mamanya mah diparitnah wae sebenarnya. Salah wae atuh lah. Atas subuh am. Cek Nabi wa kadaba apa batna perut Anda yang bohong bukan makanannya. Sok tinggal darah tinggi itu ku doma susah. Sok ngobrol jeung doma. Di mana dong? Di mana bu riwayatnya bahwa daging kambing membuat orang darah tinggi? Enggak. Daging kambing itu dia makannya rumput. Kalau rumput tanpa konsentrat itu kolesterolnya paling rendah di antara daging yang lain. Kalau dimakan oleh orang yang suhu tubuhnya dingin itu jadi bagus. Kalau dimakan oleh yang suhu tubuhnya panas maka jadi hiper. Begitu. Jadi yang salah bukan daging kambing, tapi apa? Beuteung urang. Kayak doma gerak berkenuhum. Cek doma teh geus asna mah betah di mana nah disalahkeun wae. Sedengkeun eka teh ngangge doma. Engke teu aya nu nya ge beunghar teh kayak ngangge sapi. Lila-lila doma diponis wae. Doma ge boseneun hirup. Dionangan beres tos tua 2 piring dionangan. Geus ngaleos nih teu ngarareunah nya. Geus 2 piring. Asup kana beuteung 2 piring. Bari ngamplop 20.000. Can salaki milu dahar. Budak opat. Sok hitung-hitung bu. Tuang di warung nasi sabarahan. Genepan. Ieu mah geus di tengah reunasnya tuang tong nyarios kitu. Terus kana patuangan cek Nabi, di mana yang masalah wa kadzaba batna, perut Anda yang berdusta. Nah, enteng kan? Nah, urang loba kasihan sakitu. Ya. Ini kunci. Dan ternyata ada seorang profesor doktor yang mengatakan di salah satu televisi antivirus ternyata di Indonesia kalau di Arab Saudi itu meminum habatus sauda. Nah Pak Haji tahu nanti habatus sauda itu antivirus. Nah yang ini habatus sauda. Ini kata Rasulullah wa aklu habatus sauda syifaun fi kulli da'in. Kalau dia minum habatus sauda itu akan menjadi obat bagi seluruh penyakit. Yang kedua di Indonesia kalau ini jarang hidup di Indonesia kelor. Iya kelor itu obat dari sedatum 45 antioksida. Nah begitu. Nih madu ini sudah pakai kelor. 7 bulan yang lalu saya meracik ini sudah pakai kelor. Bukan jualan ini. Kan baik dulu dagang we. Namanya atuh Ibu Haji dagang hari abdi ulah. Ya, kalau mah haji lah, insyaallah. Sok tinggal, sok bu peseran gigireun urang. Insyaallah barokah sadayana. Ku Allah dilipat gandakeun. Caroge begitu mah, be jajan naon kenapa sagala dipeser bieu. Heukeut bae jeung cing loba ngaji we tas. Moal ngaji ku bapak 2 juta. Amin, itu gitu. Daripada mah tadi dijajankeun henteu kenapa awes. 20.000 di bahanan ku bapak teh dijajankeun. Nah, mama sieun ka langsung. Cek salaki kayak dia mau libere duit. Ina ente. Meser boluna ka dieu, meser maduna ka dieu, meser itu tuh di tukang aya. So, insyaallah mata kitu pengajian teh kudu marawah duit. Ya. Yang kedua apa? Wala tahzan. Jangan memikirkan sesuatu yang sudah lalu.
Ini kuncinya supaya kita tidak capek dalam hidup. Udah ya, udah jangan di review lagi lah ya. Maksudnya baheula teh sugan teh loba nu barogoheun ka mana. Ari geus kawin jeung si bapa sung ngara WhatsApp ayeuna teh. Ning kadung pada saminggu deui we da kumaha atuh geus nu aya we. Ya, tidak bisa. Kesedihan muncul dari sesuatu yang telah lalu, selalu diingat-ingat oleh kita. Maka kata Nabi Yakub, dia mengatakan, kalau seandainya aku tidak memikirkan Yusuf yang sudah dimakan serigala, maka mataku tidak akan buta seperti ini. Tapi aku selalu memikirkan, lamun Yusuf aya keneh mamaki. Akhirnya lama-lama matanya tidak melihat, dan akhirnya dia sama sekali tidak melihat, dan kembali melihat setelah dia ada informasi bahwa ya itu Yusuf masih hidup. Itu kuncinya. Allah takhafu wala tahzanu. Insyaallah, mudah-mudahan bapak-bapak ibu-ibu diberikan satu kemudahan dari setiap kehidupan kita semua. Saya kira itulah ya. Ini bahan dari saya 5 poin. Ibu pegang, nggak perlu banyak. Orang yang sukses itu tidak memiliki konsep ribut yang ribet, enggak. Ningali jalan sukses tinggal ibu. Konsep hidupnya tidak ribet. Dia mudah sekali dalam melakukan sesuatu. Udah ya. Nah, yang saya terangkan ada di sini. Nah, di sini ada di Magnet Jiwa di buku ini. Kalau ibu mau baca, ya begitu. Dan kalau ini ingin belajar doa memperbaiki sel, ada di sini. Berdoa 10 jiwa. Dan ini untuk mengelola supaya batin kita tumanina, ya, kecapek gitu kan ya. Kecapek hidup teh husnul khotimah raos. Rek maot teh ulang teh ngeureug-ngeureug. Ya, aya nu rek maot teh pulang-pulang. Cenah ulah wakal maot tapi teh tah jamin batina hebat mah. Dia tidak akan berbicara seperti itu. Ya Allah, kapanpun dimanapun aku berada, kami sudah siap karena kita sudah memiliki fondasi yang kuat. Gak ada pertanyaan Bu? Oh ada? Oh ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tadi menyimak dari hal sholat ya Ustaz. Awalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-sholatu. Idza sholahat sairu amalihi wa idza fasadat sairu amalihi. Bagaimana Ustaz itu teh kalau orang itu sholatnya baik gitu ya. Bukan baik tuh sholatnya dijalankan, tapi mulut embernya itu terus dijalankan. Apa yang salah atau yang wudu? Tadi kata Ustaz kalau wudunya salah, sholatnya juga salah. Atau wudunya atau sholatnya yang salah nih? Apa yang salah Ustaz terangkan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena orang sholat juga enggak. Ada yang tawailul musholin. Kan ada orang yang celaka sholat. Ya, dia melakukan gerakan sholat, tetapi dia tidak hudurul qalb, tidak total hatinya untuk melakukan itu. Jadi dalam bahasa Imam Ghazali, dia hanya sekedar menunaikan kewajiban. Ya, iya, lepas kewajiban udah beres, lepas kewajiban udah beres. Tidak ada implikasi dari sholat yang dia lakukan, nggak ada. Ya, jadi ibu jangan aneh. Ada orang yang dia itu sholat dilakukan, tetapi hirup nanti gitu wae, tong aneh. Kenapa? Karena dia belum total melaksanakan sebagaimana yang Rasulullah ajarkan. Hanya sekedar melepaskan kewajiban saja, saya kira. Lah, ada ketidaknyambungan. Bukankah sholat itu ataupun tanha anil fahsya wal munkar, menahan orang untuk melakukan maksiat? Kalau orang sholat lalu masih maksiat, berarti sholatnya tidak berfungsi gitu. Nah, begitu ya. Jadi nggak perlu khawatir. Cukup dari sini. Ibu mangga dipengkar kayak ibu. Di luarnya. Mangga Bu. Bu pengkar.
apakah kita kadang suka menemukan di dalam hati kalau di jalan si bapak misalnya teh jalannya apa gitu saya Ya. itu sama kayak gibah atau tidak panas dan kesalahan di dalam hati. Ya. Terus sama satu lagi kan kalau kita pasang itu kepala besar kan kalau perempuan kan rambutnya Panjang. ya ada saya pernah mendengar ya bisa aja cuma gitu doang pertanyaan itu sini ya. Oke. Apakah harus total seperti laki-laki gitu soalnya kan panjang rambutnya. Ya. Bu, sok aya ginian urang aya nu ngalangkung jelema teh jo diomongkeun di jero hate. Ini eta bapak-bapak nih kitu. Terus aya dua salaki pamajikan, ini lebar etanya sih. Ini lebar cenah etanya tinggal si bapana. Bapana jangkung gede lah pamajikanna kitu. Pantes lagi jeung abdi cek si bapak. Pan dina Qur'an ge alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Setan mengagoda manusia teh nepikeun kanu kitu we hayang diharewosan. Hayang we diomongkeun keun bae atuh. Nya. Keun bae antepesna lamun pang. Engke teh urang ge sarua diomongkeun ku batu. Si ibu eta ge kitu. Nah, da urang bogana sok ngeri sok ngomongkeun wae gitu. Udah biarin aja, enggak apa-apa ya. Sudah punya jalannya masing-masing Bu ya. Nggak capek. Ada kan faktor di dalam hati kan. Mohon. Sama kayak gibah ya. Ta'awud we. Eta mah ta'awud ka Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim ya Allah. Kan ada doanya ini Bu. Allahumma inni a'udzubika anu eta teh min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Nah itu kan berdoa pada Allah. Da sinu geuning ge dahaya ngomongkeun. Da capek atuh nganu ngaliwat diomongkeun paling loba nu ngaliwatna teh. Nah, komo keur ngaleuk nya keur ieu anu ngaleuk teh anu senon anu ieu teh geuning jalan sehat. Pan aya 100 diomongkeun kabehanana kan urang teh capek ngomongkeun eta. Kudu ditataan hiji-hiji deh nya. Yang kedua, nah, bagaimana istri yang rambutnya panjang? Karena yang di sini bukan mengusap rambut, mengusap kepala. Kebetulan ada rambutan. Jadi kayak bisa ibu ayo jadi kio. Nah, bisa ibu. Hari liur, mana hatu? Kalau penutup kepala tidak bisa dibuka, maka Rasul cukup begini. Kan ada imamah atau dia mengambil yang depannya saja ubun-ubunnya. Kalau ibu masih memungkinkan dibuka, begini aja Bu. Nah begitu, itu cukup aja begitu. Ya, entah rimbun. Mereka main sama dia kan, sama anak. Wah ini, direk sholat teh hera rese gitu sih. Lila-lila nguduna. Masalah ripuh gitunya. Enggak, udah ada hadisnya. Kalau ibu pakai penutup kepala, tutup pada kepalanya digini, kemudian nanti atas kerudung boleh. Itu ya Bu ya. Dientengkan aja. Agama itu mudah. Mangga Bu. Ya. Hajikan aja, anak-anak hajinya, anak-anak haji saja. Nanti orang tua dapat pahala dari anaknya yang soleh. Bukan begini, saya haji buat orang tua saja. Orang tua saya meninggal, bukan. Ibu sebagai anak haji saja. Nanti orang tua akan bahagia di akhirat. Kenapa? Punya anaknya yang soleh. Sampai itu. Nggak perlu untuk ibunya. Ibu aja. Kan Nabi zaman Nabi juga sama. Sama anak melanjutkan sebagai ahli waris dan tidak perlu atas nama ibunya. Tetapi kenapa? Kata Rasulullah, dia sudah dapat pahala. Ini yang disebut waladun shalihun yad'ulah. Ya, begitu. Tidak harus seperti itu. Lakukan oleh anaknya, insya Allah ibunya dapat pahala sama, orang tuanya dapat pahala sama, gitu kan? Oke ya, udah dulu Bu ya. Mudah-mudahan hari ini hari yang terbaik, yang Allah akan turunkan berkah bagi kita semuanya. Anak-anaknya soleh dan soleha, rezekinya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah,